Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten pamirsa. Sementawis di Cianjur kondisina nuju diguyur hujan dina sonten ieu. Dina sonten ieu dinten Salasa kaping 31 Oktober 2023. Hujan ageung. Masa. Ieu ge tah tatangkalan dauna marurag. Oke bunga-bungana oge. Gusti. Tatangkalannya pepohonan. Ya gitulah. Gitulah. Tatangkalan ieu dadauna sareng bunga-bungana marurag tingali aya angin ageung. Aduh, bener-bener ieu hujan ageung deh. Aduh, angin ageung. Tobat. Hujana mah hiji ngan babaturanana naruturkeun ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Tayu guys, marudagna guys ta. Tapi bungana mah memang lucu-lucu gitu warnana teh. Koneng. Eta sementara bisa anu dipayun eta nembe dipelakan tadi na potna. Taman trotoar. Cak itulahnya. Nuhun.